Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kanca mitra anu tuleh mikareueus tur mikatineng dongeng Sunda. Danget ieu sim kuring sejak midangkeun carpon anu judulna Dina Hiji Peuting. Ieu carpon kantos dimuat dina koran Galura sasih Mei 2017. Wilujeng ngadangkeun. Guling gasahan taya pitunduheun padahal geus meh tabuh 12 peuting. Teuing kunaon nu matak pitunduheun teh beut nyingkah. Biasana ge sare mah paling elat tabuh salapan. Tapi peuting ieu awaknya ngigir yang hareup tembok nukangan nuker diayun ambing di alam pangimpian. Rek ibadah banget ku hoream. Atuh pigaweun loba mun niat mah ketikeun laporan atawa pagawean kantor meh ngurangan kariweuh ti beurang. Kalah rus ras kanu teu pararuguh. Nu ditunggakangan mah hare-hare we, padahal mah kuring hayang dibaturan nyileuk. Rek dihudangkeun karunya manehna sapoe jeput geus pakepuk jeung pagawean. Kuring ngarenghap laun leungeun kop kana HP nu ditunda dina handapeun banta. Pangangguran muka Facebook. Tibatan nyileuk mending macaan status batur ceuk pikir teh. Sakapeung kerung, sakapeung nyerenge, sakali-kali keong, tampolana hayang ngabarak katak. Sagala dicaritakeun, sagala digenggeruhkeun, sagala dipadungdengkeun soal politik, ekonomi, dunia barana, kulawarga, sobat, duit, baju, kantong, sepatu, celana, sagala we. Asa penting cek sorangan padahal cek batur. Eta nu teu penting ge kotka dijadikeun status. Ampun Facebooker ketang teu ngabibisanikeun. Biarkan mereka aya kahayang. Kuring malikeun awak nangkara neuteub lalangit kamar nu poe. HP saheulaanan digolerkeun na luhur beuteung. Laju nyipta-nyipta nu galumbira hareureui dina Facebook. Kuring lain anti kana Facebook, da unggah poe ge osok pirajeuneun muka. Tapi taralila paling mamenitan. Dina sapoe paling sakali 2 kali. Tara leuwih kitu oge ukur macaan status batur. Kuring mah saukur juru telik tara nyetatus, tara ngajempolan status batur. Komo ngomen mah aya nu nginbok ari sakira teu penting mah tara diwalon. Matak disarangka na kuring teh sombong we. Keun bae disangka sombong mah. HP dipareuman deui, panon dipeureumkeun, tapi pitunduheun teu ceupul wae. Jadi ingat 5 tahun ka tukang, zaman keur kacanduan ku Facebook kuring teh. Meh unggal waktu ngagugulung Facebook, teu beurang teu peuting, nyetatus, ngajempolan, ngomen jeung chattingan dina inbox. Nya baheula eta mah baheula lain ayeuna. Naha ayeuna mah tara katinggal ngoprek HP. Salaki kungsi nanya 3 tahun ka tukang. Geus lila nya. Ream tembal teh bari ngaleos. Salaki kalah nuturkeun terus nanya, kumaha kabarna Kang Yadi?
kuring teu hayang nembalan. Salaki bangun penasaran kalah hayo nanya deui ku kuring teu ditembalan ge. Terus kumaha asa teu ngadangu iberna sahanya anu tentara teh, nu tentara kasep teh geuning saur eulis bikin mata segar nih. Teu hayang nemalana ge tuluy kuring ninyuh cikopi. Asa laki ieu kalka tuluy ngaheureuyan nyaho kuring baeud geuring ngocekan cikopi teh kieu cenah. Asa kantos maca inbox ti bang abang sahanya da sok nyebat Adinda nih ke eulis teh Adinda eulis. Ya Allah Gusti kunaon disalaki ngan ngaheureuyan wae hayangna kumaha. Harita kuring agak remet teu ditemalan hantam we ngaheureuyan naon maksudna gara cenah kieu. Terus ari nu urang pada larang teh saha ning kaneng sekeng keuheul sora bedas sora kuring teh gejring kuring indit muru tepas mawa cikopi panas ge kuring diuk dina kursi teu hayang godem catur ngeunaan anu teu perlu pangpangna teu perlu ke rumah tangga kuring mah kuriak matak pica capekeun nya salaki teh ngaheureuyan tujuanana tapi kadituna sok nyelok teh ya sok naon lah neang-neang piomongeun antukna pasear ongkah teu hararayang ting lieur. Pagawean nu nyababkeun kuring eureun Facebookan teh lian ti pagawean di kantor kuring ge ngurus sababaraha rupa bisnis di dunya nyaan lain di dunia maya lain ti eta salian ti eta apan barudak deui kudu diurus kuring teh boga budak leuwih ti hiji leuwih ti dua uruseun piraku indungna ngurus wae Facebook bari Facebookan settingan jeung teu baru haream teh manggeus lah penting ieu mah ukur mitineung wungkul zaman katukangnya tah sababaraha poe katukang mah aya sababaraha babaturan kuliah ka imah datang ka dieu pajar teh cenah kuring ngiles hese dihubungi tuh gaul cenah kuring teh paduli cek kuring teh rek disebut teu gaul pedah teu eksis dina media sosial ge sanyana lain hayang ngan nya kitu matak piomongeun babakuna jeung salaki babakuna mun geus uplek chatting jeung lalaki kuring teh matak leuwih hade teu boga batan cilaka da geuning ari ancrug mah hese teu bolokot teh hese bisa ninglar pipanyakiteun kuring ngarumasa gampil kadoja ku lalaki komo lalakina anu bening anu kinclong atuh rek teu kadoja kumaha komo bari kuringna dirayu nya leuwih hade kuring ngejat ti dunya maya. Kahirupan kuring geus robah 180 derajat. Kuring teu perlu nyipta loba duit tina ngarang carpon teu perlu kawentar komo ukurina sosmed nu penting ayeuna nu karasa kuring teu susah nyiar duit alhamdulillah sakedeung deui jadi manajer eksis manajer keuangan baseuh atuh eksis dina sosial media bari teu boga duit keur naon nya puguh pangarangan nu moyan ari kuring apa dina kahirupan nu pangpentingna teh duit nya heueuh lah duit teh lain sagala-galana lain sagala-galana di dunia tapi duit kacida gede pangaruhna di alam dunia teh kabeh oge moal munafik nya jarum jam dina tembok nuduhkeun kana angka 2 baheula mah saban peuting ge kuring teh meuli begadang wae balayar di sagara maya ketang di selangku kurung karang anu
karena naon kurung karang gitu teh teu ngasilkeun duit siga si pangarangoyan eta. Jaba kuring mah kurung karang lagi karek diajar atuh. Leungeun ngayap kana siraheun gap kana HP. Ramo noelan toskeun muka deui Facebook. Jadi juru telik ngungkul nyaan. Salaki ge nyahoan kuring ayeuna mah beda jeung kuring 5 tahun ka tukang. Kuring nu seukur juru telik Facebook. Juru telik Facebook. Salaki percaya pisan kuring geus teu kabita ku panggoda dunia maya. Lain kuring nu baheula kungsi ngahianat lain pisan. Cling aya pesan kana inbox. Unikna kieu. Kamana wae damang tarang kuring kerung. Ngilikan ngaran akun nu inbox teu apal. Penasaran ditempo profilna. Ngaranna mah Sangkuriang Kaberangan. Gebeg teh. Jantung asarek coplok geuning manehna da ti heula mah ngaran akunna teh lain eta meureun ieu mah akun kloningan we dasar. Dan ti heula mah geus diblokir ku salaki akun jalma eta teh ayeuna lol deui jeung akun seja. Rek naon make jeung inbox segala rupa leung kuring ngahulang jual-jual rusras we ka mangsa ka tukang. Teu ditembalan inboxna teu hayang ngabales. Bisi jadi matak kalah torojol deui pesan ti manehna kieu unina. Sombong ih ayeuna mah sabodo sombong mah maneh. Naon urusan anak cekeng tapi dina jero hate. Waler atuh meni alim ngawaler nu kunaon ceuk manehna deui dina ketikan. Walon ulahnya walon ulah walon ulah kukuring teh dibales we. Kieu unikna kuring ngetik teh. Aa sae sawalerna. Si eta lalaki ni asa dilayanan langsung murudul chattinganna teh. Murudul pisan. Nu dibaca mah ieu we. Kunaon ngiles nomor WA, nomor HP, IG teu araktif. Aktif WA mah cekeng tapi ku ketikannya. Manehna memaksa minta nomor kontak. Neng ukeun sadayana nomor WA, kontak telepon, akun IG, TikTok, sadayana nya kaakangkeun ayeuna pisan ulah dienyingkeun deui. Aduh, kudu kabeh TikTok segala bena ge sah anu TikTokan boro-boro. Boga akun lagi henteu teu dibere hayang naon. Bere wae kitu. WA jeung teleponna kitunya atawa nah aku mah hanya urang bere WA jeung telepon mah atuh tibatan riweuh ge memaksa ngaweaan geura. Bener we manehna memaksa deui. Bingung tapi na bere ulahnya. Bere ulah. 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 Bere antukna kukuring dibikeun we dibere.
KB kaasup IG henteu teh TikTok we da teu boga. Kuring antukna sare tibra. Waktu hudang kuring reuwas sabab salaki keur diuk dina sisi ranjang. Tibra kulem teh ceuk salaki bari ngareret. Salaki jung nangtung kuring ngorejat bari babatak awak tuluy cengkat. Salaki menerkeun dasina. Kuring teu nembal jerut turun tina pangsarean. Laju nangtung karek gerek ngaleos tapi caritaan salaki ngarandegeun lengkah kuring. Eulis waler heula itu WhatsApp menimurudul duka ti nomer saha da teu aya namian malih mah akang titabuh tilu nyileuk da kagareuwahkeun ku sora HP. Nu nelepon malihan sababaraha kali neleponna ka Eulis. Ceuk salaki ngacentrekeun bari song salaki ngasongkeun HP ka kuring. Saha? Kuring reuwas. Sanes akang nu kedahna naros saha eta? Nu nelpon tabuh tilu teh. Salaki mencrong. Uka atuh. Kuring dumadakan rampang rempeng. Laju mukaan inbox nyawe aya chattingan ti si akun kloningan eta. Kieu unikna Neng aa teh sono pisan hoyong tepang iraha atuh urang tepangna teh tara cios wae. Aa atuh ka bumi Nengnya angkat atuh teleponna sayang. Asa hayang ngabalangkeun HP. Si lalaki eta si akun kloningan eta lalaki anu ti heula keukeuh hayang nepungan kuring malah maksa hayang mihukum kuring sakitu ku kuring geus dicentrekeun yen kuring boga salaki tapi manehna keukeuh erek mi hukum dasar jelema burung. Namun ku kuring di layanan kuring sieun bahwa isu pageto jelema eta teh nekat da jelema sok nekat. Kumaha mending lamun ukur nelpon ukur ngirim WA kumaha lamun datang ka imah geus salaki aya halah cilaka 12 alamat perang dunia kaopat walah blokir ulah red kasalaki tembong paromanana jamudud ngembu ambek ka kuring. Sieun kuring hatur nuhun mugia tiasa janten pangbabarah manah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.